إلهي أنت رسوله وقبله بعظيم محمد ومعرفة حضرة المكرم شيخنا ومرسلنا وصلة بيننا وبين الله شيخ أحمد صاحب الوفاء العالمين صاحب البيت umat wajah merhati keresahan kamariyadi kali istri kali kelawani putra putrina mungkin saya ngasih di paus dari soalnya amin bisa semuanya hadirna dibikin yang tanpa seluruh bayi saya tahu jawaban Allah Subhanahu wa Ta'ala. amin Al-Qarumi para da'inin mubalighin mubalighat rasati para hujan Musamma wa hadir hormat wa simpuri Iwan wa akhwat rahimahullah. Puja kali puji kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah syukur alhamdulillah. Tantosna kalayan budrot irodat satu dinayahna dina pungi anu mulia orang sadaya ditetapkan Allah biasa rumpal dari umur maka tenggelam melakukan wajah di haflah dua akhlak karomah dina raga orang sami-sami diajar menyangkutkan lahir batin ulang Allah Subhanahu wa Ta'ala takluban ilallah alangkungan amaliyah kita sultanul awliya samuhidin ambil qawli dan al-fasah kerasa di nasasi ayana sasi rabiul awal saat kenal ta'ziman wa takliman anak hari lahirnya di orang saya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat miwah salam kaulinan mugia sallallahu alaihi wasallam Fadidina ulang sarayana habibana wa nabiyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini kamar pula wa para sahabatna kepada tabi'in tubri kepada aulia Allah para alim ulama kedakantun sadaya umat senantiasa setia istiqomah menjalankan risalah ibadah kiamat. Bukan kosong dia orang biasa yang kalau tidak. Masyarul iwan wal hawat rahimahullah. Dinasasi ayat sasi Rabiul Awal berkaitan dengan pembahana rugi dari dirinya. Nama dia maafkan waktu senos di Bandung. Dia hostel mengubah kedua serang kawapan. Ayo dia hostel mengubah katiru serang kawapan. Ingin kami ningali karena momen kelahiran kami tentang kosna dan memang kelahiran pada akhir tapi mudah saya menjadi nama ini maha di Al-Quran lagi menjelaskan surat Maryam ayat 15 sampai 23 mengkaitkan kelahiran orang di kelahiran Nabi. Wassalamun alaihi yawma wulidu wa yawma yamutu wa yawma yub'atsu hayya. Keselamatan ke anjing dina halika ke dilahirkeun dina halika karena wakna dina halika yawma yub'atsu hayya. Oke. Dimudahkan deui. Dihidupkan deui. Hadirin ikhwan wa akhwat rahimakumullah di nasasi Rabiul Awal ieu dados dan maklum kami ulang selaku umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kosna wajib ke urang
Ngagaduhan mahabbah cinta ambian dan tujuan yang terpenting Nabi besar Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. Sebab hakikatnya ayat 7 lapis bumi yang bersihna, 7 lapis langit yang bersihna, ia wasilahna karena Allah nyiptakan kami Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah mau nyiptakan 7 lapis langit, nyiptakan 7 lapis bumi yang bersihna. Namun barang nu aya di 7 lapis bumi eta, kami Allah telah nyiptakan kambing Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan sumber ruh sadaya makhluk baik di langit yang di bumi sumbernya nyata berangkat tina Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi satu mau diterangkan dengan kitab Sirul Asal. Pertama kali diciptakan oleh Allah ternyata ruhnya Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tina ruh Muhammad eta membuahkan hasil gitu makhluk ciptaan Allah anu sanes. Tina ruh Muhammad eta lahir para nabi dan rasul luar biasa. 320.000 nabi tuluy disaring deui tina 320.000 nabi teh. Jadi 313 nabi tina 313 nabi disaring deui jadi 25 nabi jeung rasul. Tina 25 nabi jeung rasul disaring deui jadi 5 disebut ulul azmi. Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Isa, Nabi Muhammad, Nabi Ibrahim. Tina 5 ulul azmi eta disaring deui jadi 2. Nyata Khalilullah bin Habib Allah. Maka tina ayat yang dibacana Tahiyatun Barakatus Salawatun intinya disebut sholawat Ibrahimiyah ya. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad kama sholli ala sayyidina Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina kama barak ala Ibrahim wa ala sayyidina Ibrahim fil alamin innaka hamidum majid. 2 tina 2 disaring deui jadi hiji Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam jadi sultan raja nabi jeung rasul bahkan raja sahabeh makhluk. Jadi aing ngaran-ngaran nabi jeung rasul matos kantos kitu nya dibere bekal keur menyampaikan risalah teh. Ai parabah nabi mah dibere bekal teh disebut naon mukjizat. Karomah para wali yang disebut karomah. Boleh dirna kiai kelas kurang lah menjadi istiqomah ibadah nah ayat disebut maunah. Awan tina karomah kadis didroi. Jadi bakalan sebab tantangan jeung rintangan luar biasa. Kan beda kayak nabi jeung urang. Iman para nabi jeung iman urang mah kelasna beda. Mau dijelaskeun dijelaskeun iman teh kabagi kana 5 tingkatan aya iman matbu, iman maksum, iman makbul, iman mauquf, iman mardud. Iman matbu iman para malaikat bisa jadi waktu tetap kekurangan dan kelebihan iman
melarikan makanan protes, karena demo ke konsul, sujud, lalu kuku, terusnya gitu, para protes lagi, berkonsulan, diberi kewajiban 5 waktu, gimana mau protes, lalu rahmat, udah. Tapi malaikat kemurangan melalui tetap iman, bukan 2 iman maksud, iman para nabi dan rasul. Iman para nabi dan iman para rasul disebut iman maksud ya. Iman anu ieu dirasa ku Allah tidak ngurangan. Lan pasti nambahan di mana-mana nabi wahyu ya Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ayat pertanyaan, nah cina ayat Nabi, jeung Rasul pernah salah, jangan awan basariah Nabi jeung Rasul pada tetap ambil manusia gitu. Nanti nak salahna pasti ngadatangkeun hikmah, kekuatan menyampaikan risalah. Sifat wajib di Rasul pada opat sidik, tablek, patah dan amanah. 5 wajib dimiliki para nabi dan rasul sifat opat ini. Kan suasana jadi kita dapat terlepas dengan sifat amal basariah, sifat kemanusiawian. Sehingga dicarioskeun kata Nabi Daud di waktu kermaca kitab Jabur di Surauna sepulang mali musolah Nabi langgar dinalika Nabi Daud kermaca kitab Jabur teh dihareupeun anak teh lewat hidup beureum eta kertek pikiran Nabi Daud ngomong kieu teh dicaritakeun naon manfaatna atau cenah Allah diindikakeun hileung beureum kieu tuluy eta hileung nyari kana Nabi Daud. Hei Nabi Allah Daud, nama eta nyaho sanyana kaula diciptakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Isu kaula teu kurang 10.000 ucapkan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallah. Datang sore kabetingna kaula maca Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi washabihi wasallam 10.000. Akhirnya Nabi Daud langsung tobat ke Allah Subhanahu wa ta'ala, nambahan keimanan. Jadi secara tidak langsung ada wahyu anu sifatna ayat Allah anu sifatna kauniyah. Seueur kadang-kadang karandapan kurang dengan hidup yang kehidupan gitu. Lamun kurang kayak HP geus bersih pada pasti akan sensitif menangkap fenomena daripada ayat-ayat kauniyah Allah Subhanahu, sehingga meningkatkan karena keimanan orang teh beuki sadar, beuki mengkaji diri begitu, ningali ke dalam diri orang seorang. Bila mau hakena disoba kotor bahaya, waktu kena termoreksi dalam muhasabah diri, mengkaji diri kelobakan hijau keluar, nggak nyalah di batu, bari mana lagi loba salah. Hadirin iwan walahwat rahimakumullah. Di nasasi Rabiul Awal ya teh umat Islam terus yang bermaklum di tiap pelosok daerah, bahkan di tingkat RT, di tingkat teratas presiden
nyata senantiasa memperingati hari dilahirkan anak Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mau ayo menyebutkan maulid, ayo maulud, maulid isi makan, maulud isi makmur, maulidur isi makan isi zaman. Kamu disebutkan isi makan tempatnya yang tadi Mekah. Jadi Kanjeng Nabi tadi dilahirkan di Mekah. Kamu ditinggali karena isi zaman mauliduna waktuna nyata poe Senin tanggal 12 Rabiul Awal tahun Gajah. Mun maulud isi makmur nawan anu dilahirkan dina diri Muhammad teh. Jadi kamu geus ka jero mah aya Muhammad aya kamu Ramadan. Ini disebut maulud teh. Aya sosok Muhammad aya sosok anu dilahirkan tina sosok Muhammad eta teh naon? Risalahna nyaeta akhlakul karimah. Bagaimana menjadi risalahna? Kanjeng Nabi diutus ke alam dunia jadi nama Mu'is tu diutamima kalimah akhlak. Sehingga di dalam Al-Quran akan dijelaskan wa innaka la'ala khuluqin. Sanyara Kanjeng Nabi teh mengajuan predikat akhlak rupang agung. Jadi caritakeun kahebatan anak, kekuatan anak, kepinteran anak, kekayaan anak. Tapi nu dicaritakeun akhlakul karimah. Sabab kenaon aya pinter, loba kekayaan sakumaha ayeuna dimiliki ku Nabi Sulaiman. Buat apa kehebatan? Kekuatan sebagaimana yang dimiliki oleh Nabi Musa dan Nabi Daud. Luar biasa Nabi Musa. Masuk ke negeri karena kantong keluar jadi seger. Buka itu nakolkeun ayeuna kana laut jadi jalan tol hebat namanya. Alungkeun ka lantai jadi morai. Wah, mun ayeuna diteangan dari begitu. Nabi Daud asupkeun leungeunna kana taneuh kaluar jadi beusi. Hebat Nabi Daud. Doa anak masuk alamal kan biasa kena leleskeun hate teh ada bukan Nabi Daud mah. Eta beusi itu saking keras lagi bisa Allahumma la ilaha amal layanta Adida li Daud alaihi salam. Libat. Ya Allah. Eta Nabi Daud hebat tuh. Dilihat kecerdasan Nabi Harun dina retorika luar biasa. Nabi Isa dina ilmu kedokteran luar biasa. Tapi jangan nawan ayeuna kabungharan, kapinteran, kekuatan, kehebatan lamun teu didasaran ku akhlakul karimah. Maka aku menonjol dina akhlak karimah dina sosok Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akhlakna. Keur nyampurna dari pinter geus mali Nabi Musa hebat. Tidak kalau bahaya religiusna atau bab hakikatna maka umat Nabi Isa luar biasa. Nabi Isa mah lahirna ke alam dunia disebut syariat langsung kana hakikat. Kan gitu tuh bukan apa. Bab hakikat, bab religi Nabi saya. Zaman Nabi Isa datang Nabi anu terakhirnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyandak risalah di Allah umat akhir zaman teh nyaeta keur ngaluskeun akhlakna
melalui ayat hukum Allah yang disampaikan di Al-Quranul Karim di sunnah Rasulullah SAW yang jelas kudu dohir katingali syariatna dan dari bab hakikatna manusia kerja mana bisa di bab syariat tak sholat itu katingali sholat tak bisa ada yang ditakan penting perhatian lagi kepada Allah dan kenal yang sehingga membuat sholat itu kejauhan diulangi kadang-kadang memahami Al-Quran itu jangan sampai gagal paham sehingga ada orang yang menafsirkan kaki sholat lagi dikri jadikanlah sholat untuk mengingatku dan orang jauh yang mau dulu sholat itu sehingga kenapa gitu ada kudu jelas katingali dohir yang Madinah wuduna benar wuduna kudu jelas ditutur ke anak sabang ke rumah pertanggung jawaban imam ditutur ke guru masuk lancari ciuncak mulang dayanya perintah komok dina perkara yang kemudian kudu ayat orang bener-bener ajeng-ajeng kejar keaminan terkumpul kali luar sebab mengingat ibu zaman ayatnya masalah dana pengersabangan bungken dalam dunia memang luar biasa berbeda kerjaan kangjeng Nabi di narika kangjeng Nabi ayat bungkus dalam kesalahan itu jelema mengaku Nabi dan Rasul saya lama hal kazab daya apa sur nabi palsu sampai abu tiang bangkai dari ini ujian akidah udah jelas dari katingali syariat tidak huduna tidak sholatna kan gitu tahun pancen hari sholat akwal mu'akwalin Mu'akwalin bitakbir wa muhtatamatu bitaslim bisara itu maksuso pegawaian anu di awalanku ucapan di pegawaian anu di awaliku takbir dituntunganku salam tapi kayak syarat-syarat anu kudu kurang ditegakkeun dina agak kurang mudah kesempurnaan sholat kesempurnaan rukun sholat sehingga dina perkara sholat ini kanjeng Nabi sangat menekankan amalan-amalan umat kami upang pertama dan diangkat ke langit nyata as-sholawatul khamsu sholatul lima waktu amalan-amalan umat kami upang gelaraan ke diumil akhir disampai as-sholawatul khamsu tetap dina sholat kudu benar-benar kudu bisa lahirkan kudu khudu jeung khusyuk teh khusyuk lahirkan hatena kudu sifat sikap kurang gerakan kurang kudu benar-benar kayak merendahkan diri di hadapan Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebelum sholatna benar ngajamin kana alat muhadid untuk ma uhiya ilaika minal kitab wa aqimus sholatina sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Utlu ma uhiya ilaika minal kitab tapikeun kumaneh Muhammad nu aya dina kitab wa aqimus sholat dirikeun sholat inna sholata tanha 'anil fahsya'i wal munkar sanyana sholat bakal nyegah tina perbuatan keji jeung munkar wala dzikrullahi akbar sanyana zikir teh pegawaian anu pangaguna wallahu ya'lamu ma tasna'un sehingga Allah kuningan kana anu tersirat dina manapun
dirikan sholat. Sebab ieu sholat teh bakal nyegah karena perbuatan keji jeung murka. Tapi naha dina kenyataan teu sakerti. Sok aya istilah STMJ sholat terus masih kan jalan di naon salah kan gitu. Nah, Imam Nawawi mah dina kitab Tafsir Shawi halaman 87 menjelaskan ayat Aqim sholat inna sholat tanha anil fahsya'i wal munkar kesannya sholat bakal bisa nyegah dina perbuatan keji jeung munkar teh nyata sholat bisa khusyuk lahir jeung batin. Khusyuk lahir mah jelas kurang melaksanakan sholat teh mengikuti aturan rukun sholat dina kaulina, dina pilihna, dina gerakanana, jeung dina ayeuna bacaanana, rotil Qur'ana tartila dimasarkan aya. Tartil dina bacaanana. Singkat nama kudu bener we dina bacaanana. Atuh dina alam dina fi'lina kudu bener deui gerakanana kan gitu. Bari tenang melaksanakan nama. Kita orang ningali karena tempat sujud itu dijelaskan di kitab Tafsir Shawi. Soal kebahagiaan juga dina perkara anu keji jeung munkar. Saja binu eta nu paling penting ngajaga hati, ngaraksa hati. Ulah dibikeun ngareret kana salian Allah Subhanahu wa taala. Sehingga lamun eta hati loba malaweun orang diberi peringatan tidak kali kayak orang berbuat ke masjid panggil sahabat di Suriah di Nurul Asrar jadinya ayah hadis imam riwayat Imam Tabrani ta'awwadhu billahi min khusyuk ini pak usia anjir kabeh karena sifatnya khusyuk munafik qalu para sahabat naros wa ma khusyuk nifaq ya Rasulullah ya Rasul anu kumaha si utusun nifaq kola Rasul nadawu khusyukul badani nifaqul qalbi khusyuk badana tapi hatena munafik ai mulut ucapkeun inna sholati wa nusuki wa mahyaya ai hate ingat kana ingat kana kabudut ingat kana urusan dunia. Kita kamu diudah kumana tasawuf mah dikajarokeun mah bahagia mun baheula pan urang ngamana hubu dunia wa suku khotiatin depan kieunya bahwasanya hubu dunia teh cinta kana dunia teh biarna dina segala karusakan teh jo jelema anu bunga rajin gaweana hubu dunia kan kieunya. Padahal berpikir tiada sabul kholir ya benar atau karena sama benar. Dan Rasul ya, ini saletik mereka mahal mata ke Khadijah ada yang ke Aisyah kurang 150 onta mereka mahal mata. Imam Junaid al-Baghdadi kumaha kadauhna makanlah kalian semua dengan makan makanan yang enak dan bergizi. Tidurlah kalian semua di tempat tidur yang enak, yang empuk, yang membuat diri kalian nyaman. Tapi jangan sampai hatimu lupa daripada mengingat Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan kadang-kadang ditinggali mah zaman akhirnya justru jelema anu susah loba nu budur dia. Sok tinggali di pasar. Kadang-kadang terpira pembelaan ayah lebih 2000 di jalan musafir teh unta pentak kabantu dur lohor yuk peti cabalilan terpira pembelaan duit 1.000 2.000 begitu Allah bahaya udah ngangkat ayah beban berat luar biasa keluar barang danas.
bahkan setengah lompat ya berparbut bagian di mana-mana ada barang turun ya. Kalau mah diajak kena bahagia ku Allah. Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah. Dari kuatin atau ngadorongkeun awak keur sujud ka Allah. Kabuktian banget namanya. Jadi sifat hukum dunia lain ngumpul kayak ngurus ke dunia secara lahir lah. Numpuk-numpuk harta dunia. Da urang kadang-kadang sok aja bah sifat hukum dunia. Tadi teh ongkoh salat sunah ngucapkeun inna sholati wa nusuki wa mahyaya tapi teh ingat kana bisnis. Karena urusan dunia pan gitu. Nah, urusan dunia dibawa-bawa karena sholat bilanya. Subhanallah. Tak eta nu kitu mata ngancurkeun karena ibadah urang. Nu ayeuna pan kumaha? Dina ayat nu sanesna Allah ngajelaskeun wa wailul lil musallin allazina hum an sholatihim sahun. Maka neraka yang terjadi dalam keadaan Bandung sok sholat lain cara sholat sholat kan gitu ya lain dina sholat itu ini konteksna Quran makanya gak tidak perbuatan keji munkar binaha ya tak disebutkan ku Allah disadiaan neraka awal sabab sholat itu pengaruh hari ke kehidupan tapi lamun kurang benar melaksanakan sholat syarat rukun sunat dilaksanakan husuk lahirna husuk batinna kan aib Allah pegat benar-benar diajari orangnya memang kayaknya dari sampaian sahabat mah mudah mah iwan dibatin abah di mulai pohon halus nenek halus wae sebab ku inget karena pohon orang pasti ingetkeun ku inget karena salah orang pasti akan berupaya memperbaiki diri. Tapi kuatan di Al-Quran waskur rabbaka idza nasita zikir anjeun kakaknya di mana-mana pegang sambungkeun di mana-mana pohon ingetkeun gitu. Angkari baheula mah terjadi talqin begitunya boro-boro inget kana pohon teh asal bener we salat teh nya terus itu nya da ayeuna kita ingat atuh kana pohon teh sebab geus aya alatna di dieu. Alhamdulillah. Eta nu mah ngajamin ayeuna. La sholata illa bi huduril qalbi. Moal jadi sholatna, moal nepi sholatna illa bi huduril qalbi. Angin pun hadirkeun hati ingat emut zikir ka Allah Subhanahu wa ta'ala. Sholat harus bisa gitu insyaallah. Bila sholatna ke rumah baca anak itu bener gerakan anak goreng patut hati anak ingat kali itu umat cek Nabi malam tanhahu sholatuhu anil fahsya'i wal munkar lam yazdad minallah illa bu'da sing saja mah sholat itu bisa nyegah tidak perkara anu keji jeung munkar da lain malah makin dekat jeung Allah lam yazdad minallah illa bu'da malah makin jauh jeung Allah. Jadi pelajaran keluar ya orang kadang-kadang guys diajar zikir bahkan alatna kubur orang tak tadi alat supaya orang itu bisa mengevaluasi diri bermuhasabah diri untuk menanyakan kasasa ulah hirup teh kieu wae padahal mana kim kota mah kota man zikir mah zikir tahu berubah kan gitu tanyakan kan di mana bawa sih tidak wudhu nanti aja mereka rasa zikir ayo wudhu nanti aja kan gitu syarat air zikir teh wudhu kudu diwuduin
Amin kudu sampurna ukuran ayeuna Imam Syafi'i. Bisautin qawiyyin, suara anu kuat, ulah mulai suara anu kuat ulah malas-malasan dina dikir. Panggilnya komhok cai panggilnya. Bidur bin Sadi, pukulan anu tepat, illallah, lain keluar kajero, panggil. Aku mah tidak pernah sama zikir itu siga tentara berbaris kurasi pokok adanya keluar suara tentara berbaris ini keluar sehingga kerasa karena mungkin kerasa gitu apa ibu rasa rumah bahwa yang kita kalau di Allah ke aina ukuran nikmatan pasti bawain perintah Allah ke can kami kasukuran 2,0% kasukuran kurang ya. Da orang kadang-kadang ngukur karena rizki teh ku nilai materi. Allah napas dina aya dina jero ieu ribuan bahkan jutaan rasa dititipkeun ku Allah dina retah. Kalau bah kicik na sampurna na pangrenge jadi disebut rezeki orang kan gitu orang mengatakan disebut rezeki teh duit loba kan gitu ini bersyukur ke Allah dari siapa duit ke Allah enak miliaran tapi bisa dicicip nah gitu itu nah ini banyak ternyata dengan belajar zikir ini supaya memotivasi kita untuk lebih mengevaluasi diri, bermuhasabah nafsi, muhasabah terhadap diri sendiri. Begitu banyak nikmat karunia Allah. Lalu dipaparinkeun ka urang da Allah maka mereka enak butuh urang. Salah istilahna Allah mah on time. Kayak urang kadang-kadang on. Maka kepada Allah bersama ya Allah mohon mereka karena mau menjadi kabutuh kurang gitu lalu dibutuhkan kurang orang coba geningnya ada hari itu piring atau lebih 2 piring kadang-kadang sampai di kewaran kan maka nafsu lalu luar biasa dunia. Hadirin Iwan rahimakumullah. Oke, ayeuna ku zikir teh sebagai alat tadi teh kahiji ke evaluasi ke muhasabah anu ayeuna nimbulkeun ngalahirkeun akhlakul karimah ta buku karangan pangresabah akhlakul karimah wal mahmudah akhlak anu mulia jeung terpuji bi mudawamati zikrillah hasil tidak ngamudawamah dan zikir ke Allah Subhanahu wa ta'ala. Sebab intinya kang jeung Nabi diutus ke alam dunia ge Pak. Nu pertama ku Nabi dilakukeun teh kumaha? Sok ulang tingali sakumaha enak firman Allah di surat Al-Jumu'ah ayat 3. Walladzi ba'atsa fil ummiyina rasulan minhum yatlu 'alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum al-kitab wal hikmata wa in kanu min qablu la fi dhalalin mubin. Walladzi Allah ba'asa bil ummiyin nu geus ngutus di tengah-tengah kaum anu ummi rasulan hiji rasul minhum di kalangan maranehanana yatlu alaihim ayatihi keur nganepikeun ayat-ayat Allah nu mana begitu dan hari macam ayat Al-Quran anu 30.114 surat genep ayat ya ayat kauniyah Allah Subhanahu wa ta'ala.
usaha ukur eta bisa ditangkap ayat kauniyana Allah lamun hafena dispelling disbersih diszikir ka Allah subhanahu wa ta'ala. Tugas kurang ada di alam dunia itu paling pertama kudu bisa baca ayat-ayat kauniyana Allah. Maka dina nalika Kangjeng Nabi keur di Gua Hiro, Jibril nurunkeun wahyu pertama Kangjeng Nabi teh Iqra ma'ana bi qori nah dibaca kau ma'ana bi qori nah kudu dibaca ku kaula teh maksudna ayat-ayat kauniyana Allah. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, baca kalawan ayat nyebah bismi rabbikal ladzi khalaq kalawan enak ismuna Allah subhanahu wa ta'ala geus nyiptakeun tuh maka yatlu alaihim ayati dilugikeun ku Allah tanda-tanda kebesaran Allah geus we enak lamun urang geus apal kana tanda-tanda kebesaran Allah teu kudu jauh-jauh teu kudu kaluar cek Allahumma wa fi anfusikum afala tubsirun. Nah maneh teu nempo dina diri maneh. Oh baik tanda-tanda kebesaran Allah nu tadi teh apa nya? Napas aya dina diru. Rasa dititipkeun dina leta hijau kenapa aya. Dijamin hirup urang ku Allah nepikeun ka sare-sarena. Kadang-kadang urang loba teh sadar eta teh bahasa musik Allah teu mere bulu dina ciri urang. Dina ilmu urang pan gitu. Lindungi kahujaanna Allah ka urang. Eta ayat-ayat nu eta. Mungkin geus urang ayeuna bisa maca ayat-ayat eta timbul rasa rumah sarea. Disebut ngaji diri ya, lamun geus bisa ngaji diri kan boro-boro aya hayang ayeuna muji diri. Mau ayat di era isin pada ayat itu keluar akhlakul ini sifat tawa yatlu alaihim ayati wa yuzakkihim lamun geus apal kana ayat-ayatna Allah wa yuzakkihim pasti dia selalu berupaya membersihkan ayatna lahir batinna lahirna dibersihan ku wudu ku ibadah salat sodakoh jeung sajabina atuh batina oge dibersihan ku eling hate ka Allah subhanahu wa ta'ala wa yu'allimuhumul kitab. Di tahapannya seperti itu. Lamun geus aya boga rasa rumasa tuluy dibersihkeun perangayeuna wa yu'allimuhumul kitab karak rasul ngajarkeun isi kitab wal hikmah dirinya teh maksudnya sunnah pagawe anu biasa dilakukan ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa in kan min qablu la fi dhalalin sok sanajan kayang maranehna keur sanjana mah dalam keadaan sesat pasarua pisan jeung urangnya geus aya kasadaran tuluy urang boga rasa rumasa ngaji diri tuh karasa ieu teh jadi kebutuhan geuning keur urang teh otaman teh talabul ilmi teh manakib teh ngalobakeun salat sunat teh panggil geus lain wajib teh tapi jadi kebutuhan keur urang sok sanajan keur saencana mah panggil tong dina keur benerna ge da hatena mah sasar we kan gitu tak eta hakikat Kangjeng Nabi diutus ke alam dunia teh ada tahapan-tahapan dina dakwah moy pangasahabat gitu tarane ka salat abah mah ieu datang ka itu terus membaca ada hal abah mah gitu res alkin lanjut di tas salat ini sebenarnya
alat apa dipelangkan karena mana karena sabar orangnya orang baheula mah boro-boro tadi teh ingat karena poho sebenarnya apa ingat karena poho ingat karena salah ingat karena Al-Quran akhirna kumaha orang itu keluar kan akhlak anu hade boro-boro enak yang dipuji atau pujian kan gitu baik diisi tadi berangkat tina eling hati zikir ke Allah Subhanahu maka paling utamina para ahli sufi mah dina akhlakna luar biasa benar-benar mereka itu bisa mengimplementasikan akhlakul karimah yang dicontohkan oleh Rasul di dalam hidup dan kehidupannya. Contoh Imam Hasan Al-Basri didikan ayeuna pondok pesantren muncul orang pondok pesantren Rasulullah disebut gedung supah kayak apa pun. Kata Imam Hasan Al-Basri saking sederhananya bumi anjeunna teh di Basroh saking sederhananya anjeunna tinggal di rumah susun muncul anjeunna aya di panghandap dari luhur bumi anjeunna teh bumi orang Nasrani orang Kristen. Kata mulut ke kamar Imam Hasan Al-Basri di pojok teh ember. Ieu ember teh gunana keur ayeuna nampung kecelakaan cai. Anu cai eta teh ngecelak ti ayeuna pembuangan kotoran ayeuna tatanggana anu Nasrani. Di mana-mana geus bingung seueun. Dari tadi terus selama 20 tahun kata Imam Hasan Al-Basri maka saking udah pekanya nggak mau ayeuna istilahna ngajadikeun tatanggana eta teh merasa tidak nyaman dengan keadaan itu dibalik sehingga hiji waktu eta tatanggana anu Nasrani teh ngadang Imam Hasan Al-Basri teh tidak membalas. Nu akhirna eta tetangga Imam Hasan Al-Basri teh ngalayan ngalongok Imam Hasan Al-Basri menuju ke dalam. Begitu lembut ke kamar Imam Hasan Al-Basri ningali ember di pojok. Wahai Imam, sejak kapan engkau menyimpan ember itu di pojok kamar? Imam Hasan Al-Basri hanya tersenyum kecil. Aku mohon kau menjawab pertanyaanku supaya jiwaku merasa tenang. Kata tetangganya yang masih akhirnya Imam Hasan Al-Basri mengatakan ember itu sudah kusimpan di pojok kamarku selama 20 tahun karena aku tidak mau menjadikan engkau tidak nyaman ketika aku mengadukan perkara ini sebab ini menjadi wasilah diterimanya keimananku kepada Allah sebagaimana yang disabdakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam falyukrim jarah. Dan siapa yang beriman pada Allah dan beriman pada hari akhir maka muliakanlah tetangga. Aku enggak mau mengkhianati apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW. Akhirnya tersentuh orang Nasrani itu, masuklah Islam. Weekend itu berangkat di hati senantiasa eling Allah Subhanahu Ta'ala sama gitu. Yang ngahina di radio tadi gede cukup abah mah ucapkeun di mana yang ngadubah eta aya ngogoreng Surya Laya di radio, abang mau dimujirin paruman radio dan bahasa yang sederhana tapi luar biasa maknanya kan. Orang bukan rumah, jangan pusing asal pusat mana, mana, cukup paruman radio. Ketika ada dua iwan yang mengadu kepada abah
hiji mah nyebutkeun nu bener mah wasalin taslima, nu hiji mah wasalin tasliman kan gitu ya kan dia. Begitu dihadapkan kepada sahabat Abah sini. Yang mana Abah yang benar? Lulus lebih ikhlas itu apa dulu dirugikan Pak. Tahu Pak. Mangga. Sebenarnya ini benar kan taslima itu karunia. Mangga gitu. Itulah kemuliaan dulu kita yang sangat luar biasa. Makanya saya nggak aneh ketika datang ke rumah pemirsa Ake. Belum ada yang bisa meneruskan pemirsa Abah. Bukan karena ilmunya kata Ake, tapi apa? Akhlaknya. Ake bilang sampai 3 kali. Luar biasa. Pinter maloba pengersaan dan nyanyi. Yang pinter masih dan sakedik benar mah aja namanya gitu. Dulu kalau tahu orang saat sering bilang seperti itu. Jadi masalah akhlak dan adab ini menjadi satu prioritas untuk ikhwan thoriqah qadiriyah nasyabari pondok pesantren Sudijalali atau untuk orang-orang yang memang sedang menempuh jalan menuju Allah Subhanahu wa taala. Sabab beunangna ku adab. Tapi istilah adab itu lebih daripada ilmu. Adab akhlak anu hadep. Abah sepuh gitu. Diundang di perkumpulan ayeuna para kiai ajingan begitu datang hadir Abah sepuh wah wih kasudia layak mah. Sok atuh cenah muncul domba. Siapa yang sembako? Mungkin kami aya ajingan tadi pasti itu nanti dari jeung ayeuna mengawal pribadi Abah sepuh namun cara ayeuna apa gitu bergumam mobil aduh mau goreng dari uji juga sih kan mau ajingan tos bagi kepenak ajingan iya aya kintunan cenah di pangarsa Abah sepuh cenah sawer kita turun begitu pulang saya juga Abah sepuh ke pondok kata Abah sepuh gimana rumah di Tampi itu kita pintu nanti Abah antara Abah di kantin di Tampi mah maka kami gitu berdua tenaga orang seperti kemuliaan yang dimiliki oleh pemerintah misalkan gitu berdua tenaga orangnya gitu ya biasanya lamun ayeuna di udah kana kajerok mah dan soal goreng gitu tuh bukan sate buas teh apa gitu ya tersaingi maka kurang ulah dari itu tidak keaminan terpungkus kali dua mudah-mudahan enak wasilah orang manakib di bulan Rabiul Awal ini biasa meningkatkan kualitas amalia orang kualitas akhlakul karimah orang orang jauh-jauh tuntunan enak matang biwe panggil maka saluhureun kasasama kasahandapan kapakir miskin di mana-mana orang beramal kumaha sing medal dina kasucian berangkat dina keikhlasan insyaallah nabi kanu dimaksud mudah-mudahan orang sarena dengan kegiatan keistiqomahan amin kagum kalian amalkeun amal perantos ditampi urang sareng mursi urang sareng Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. إياك نعبد وإياك نستعين Sakitun kami atur tidak melakukan terakhir kalam. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.